Tadi aya Bu Haji ngaliwat, Kang. Terus ditanya ku Nyai? Henteu, Kang, manehna nu nanya abi ti heula. Nanya naon? Cek manehna teh, "Nyai cager?" Cek. Asa geus lila teu katingali. Terus ngejawab naon Nyai? Cek abi teh, nya damang atuh Bu Haji, pami teu damang mah panginten kos di rumah sakit abina. Si Bu Haji langsung samutut sia, Kang, bari indit ngagidig. Nya heueuh atuh, da ngajawabna kitu. Emang abi salahnya, Kang, lamun ngejawab kitu? Teu salah, ngan kit lain naon, lain kitu ngajawabna atuh. Jawab deh alhamdulillah pangesto gitu. Nya meureun katingalieun abi jam jaguaringkas, Kang. Eh, kapan eta mah babasan gitu nanya naon basa-basi. Adi kira-kira geus apa mah? Nah, atuh make ditanyakeun. Kedowang jadinya mah. Padahal mah nanya teh, "Ni, boga beas teu?" Atawa, "Ni, boga minyak teu?" Gitu, berapa nyerongnya.